Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wargi sadayana pangdeui sareng Sima Abdi nyaeta di channel Putra Sunda Vlog. Kumaha wargi sadayana dina dinten ayeuna, kabarna mudah-mudahan kabar ayeuna nuju sarehatnya sadayana wargi. Anu ngajalankeun tugasna nyaeta aktivitas dina dinten ayeuna mudah-mudahan dilancarkeun sahabat sadayana, dibabarikeun rezekina nya amin ya rabbal alamin. Wargi sadayana Sima Abdi ayeuna nuju di perjalanan nyaeta nuju ka pemukiman pesawahan wargi. Sima Abdi bade menelusuri pesawahan anu letakna di Kampung Ciherang, Desa Margaluyu, Kecamatan Sagaranteng. Ayo wargi sadayana pantang terus videona dugi karengse nya wargi, tong di skip kurang ningalian keadaan pesawahan di Kampung Ciherang ieu. Tuh aliran sungainya aduh menikeun ngalirnya caina bening dulur. Aliran sungai ieu teh anu tembusna teh ka pali bawah ieu teh wargi, sawah anu sabelah tah ka dieu. Jadi ditemok rada kiat gitu wargi. Wargi sadayana ulah hilapnya didukung terus channel Putra Sunda Vlog, nyuhunkeun bantosan dukunganana nyaeta masihan subscribe, di like, di share nya dulur. Mudah-mudahan anu masihan subscribe ku Sima Abdi didoakeun sing dilancarkeun urusanana, sing dibebarikeun rezekina nya amin ya rabbal alamin. Kadieu ya luman Wargi sadayana pemandangan sawah nage meuni endahnya. Kayak pohon paya tuh di pinggir sawahna. Teh neme parantos di berak panginten padi teh wargi. Mereka tinggal hijau-hijau gitu. Tuh di seberang nate aya pemukiman melewati kali Ciherang wargi. Di payun aya gubuk ranti anu nyara rantai ka sawah pangintennya. Waktu menunjukkan waktos ayeuna teh neme tabu salapan wargi ya, salapan pagi gitu. Dan ayeuna cuacana lumayan cerah ya. Biasana mah ada hujan wae tiap pagi di wargi. Mana ayeuna menuju cerah. Nah, ieu aliran kali na itu wargi Kapung Kurma ka dieu teh kana kali ieu teh seueur anu kajaraman nih ka dieu teh. Anu nyuci baju, anu mandi segala macam ka dieu Kapung Kurma wargi. Ayeuna mah wargi tos garaduheun sumur di bumina masing-masing jadi jarang ka dieu gitu. Tapi air teh asli sumur wargi bening. Abdi ge Kapung Kurma pernah ka dieu gitu
nyanak air teh tuh aya paya wargi tak ieu teh pemukiman warga sekitar di sebelahna. Mantap tuh pemandangannya endah sekali wargi. Pokoknya mah ieu mah bikin betah we lah ya di kampung teh lamun ningali pemandangan samudera kieu mah gitu. Tuh Pare teh pantar di namanya bareng. sampingna di tanami padi sampingna Gede itu teh bade palantar bareng. nanam cabe bangun nama itu nanam Ke cabe ngaromean jalan. pasti anu nuju merantau ningali pemandangan model ieu teh aduh pastina langsung ingat ke kampung halaman warginya. Mudah-mudahan ieu tiasa mengingat ke wargi-wargi anu aya di Tanya naon eta masih gitu. perantau ke kampung halaman anak. Hah? Di kebun cabe ieu tah. Wari sedayana abdi mungkin tos cekap dina video ieu nya dugi ka dieu. Hebat dia wargana saeutik bisa biasa ngabangun. disambung deui ka video anu salajengna. Abdi undur pamit. Saurang. Wassalamualaikum Bisa. warahmatullahi Bisaan wabarakatuh. deh.